Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsun man jaa bihinna ma'a imanin dakhala al-jannah man hafadha 'ala as-salawatil khams ala wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna wa mawaqitihinna wa shama ramadana wa hajjal baita man istata'a ilaihi sabila wa ata zakata tayyibatan biha nafsu wa addal amanah. Qila ya Rasulullah wa ma adabul amanah? Qala al-ghuslu minal janabah. Inna Allah lam ya'man ibni Adam ala syai'in min dini ghairaha. Rawahu Tabrani bi isnadin jayyid. Dia hadis tampil di Abi Darda radhiyallahu anhu qala dawhan Abu Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsun lima padamelan, lima pagawean, lima amal jelema manja abihinna manja sing saha jalma anu ngalaksanakeun bihinna kanu lima teh kana amal anu lima ma imanin bari hatena yakin ka Allah dakhala al-jannah maka eta jelema geus pasti asup ka surga. Itu doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lima padamelan upami urang dilakukeun bari manahna iman ka Allah maka doa Rasulullah dijamin eta jelema asup ka surga. Naon anu lima teh? Nomor kahijina man hafadha 'ala salawatil khams. Man hafadha 'ala salawatil khamsi hiji jalmi anu selalu memperhatikan ngalaksanakeun netepan anu lima waktos. Ala wudu'ihi bari wudukna laras wa ruku'ihi rukukna make tumanina wa sujudihinna sujudna make tumanina wa mawaqitihinna jeung manehna memperhatikan kana waktu-waktuna hartosna tara diakhirkeun on time tepat waktu. Sing saha jalmi anu ngalaksanakeun kana netepan lima waktos bari abdasna sae rukukna tumanina sujudna tumanina ngajaga waktuna bener hiji wasama ramadana nomor kedua nak jelema daek puasa dina Ramadan wa hajjal baita in istata'a ilaihi sabila jeung manehna ngalaksanakeun haji lamun memang mampu cukup persyaratanana wa ataz zakata jeung manehna daek ngaluarkeun zakat wajibatan biha nafsu bari ngeunah lega hatena hartosna dengan penuh kesadaran ngaluarkeun zakatna wa addal amanah jeung manehna ngalaksanakeun kana amanah. Qila ditaroskeun ku para sahabat ya Rasulullah kaulamun Rasulullah wa ma adabul amanah naon kaulamun ari ngalaksanakeun amanah. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghuslu minal janabah. Al-ghuslu minal janabah nyaeta hadus tina junub. Innallaha sayaqtasna Allah lam ya'man ibna Adam Allah teu ngajamin ka jelema ala syai'in kana naon wae min dinihi tina agama ghairaha sahian ti eta janabah anu dieu teh. Dia masih tetap anu ditonjolkeun teh hafadhu 'ala salawatil khams ngajaga ngalaksanakeun urang kana netepan anu lima waktu mergi
ieu jubabna memang bab bibinya. Wa an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala, tampiti Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khamsu salawatin katabahunna Allahu 'alal 'ibad wa man jaa'a bihinna wa lam yudayyi minhunna syai'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allah ay yudkhilahu al-jannah wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allah 'ahdun in syaa'a 'adzabahu wa in syaa'a adkhalahu al-jannah. Dawan Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu dawuhanna kieu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, simkuring ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawan Ubadah bin Samit yaqulu ngadauki Rasul khamsu salawatin salat anu 5 waktu katabahunna Allahu 'alal 'ibad katabahunna geus mardukeun kanu 5 waktu teh saha Allah Gusti Allah 'alal 'ibad ka hamba-hamba katabahunna kutiba 'alaikumus siyam kutiba di dieu katabahunna mardukeun Allah kanu 5 teh 'alal 'ibad ka hamba-hamba. Paman jaa bihinna sing saha jalma anu ngalaksanakeun kana wajiban kana kawajiban salat anu 5 waktu walam yudayyi minhunna syai'a bari teu namolelkeun manehna walam yudayyi minhunna syai'a bari teu namolelkeun manehna tinu 5 teh saeutik oge istighfafan kulantaran nganggap enteng istighfar. Nah akhirnya kurang karena syarat ke corona mah geus jangan enteng ya kurang masih berat corona daripada naon. Nah istighfafan jadi kurang geus jangan enteng aja sieun kana ku corona kepenting jelas sieun urang aya kusiksa neraka teu sieun astagfirullah. Istighfafan bihinna kulantaran nganggap enteng kanu 5 teh kana lahu 'indallah ayyudkhilul jannah maka geus jadi kewajiban ka Allah ngasupkeun ka eta jelema ka surga sing saha jalmi anu mempengajaga kana natapan anu 5 waktos maka dijamin ku Allah eta jelema diasupkeun ka surga. Wa man lam ya'ti bihinna sing saha jalma anu teu ngalaksanakeun bihinna kanu 5 waktu teh falaysa lahu 'indallahi 'ahdun maka teu aya keur eta jelema di Allah ahdun jaminan insya adzabahu upami Allah ngerasakeun nyiksa ka eta jelema wa insya adkhalahu jannah tapi upami Allah ngerasakeun ngasupkeun maneh ka surga. Hartosna jalmi anu ngalaksanakeun netepan 5 waktos maka aya dina jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin li Abi Dawud dina sakalina riwayat tampiti Abi Dawud sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu simkuring ngadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadaukieu khamsu salawatin 5 waktu salat ibtaradahunna Allah geus mardukeun kanu 5 waktu teh Allah man ahsana wudu'ahunna sing saha jalma anu nyampurnakeun kana wuduna di mana deuk ngalaksanakeun eta salat wa sallahunna li waqtihinna jeung manehna ngalaksanakeun kana eta salat anu 5 waktu teh dina waktuna wa atamma ruku'ahunna nyampurnakeun kana rukuna wa sujudahunna jeung kana sujudna wa khusyu'ahunna jeung kana kakhusuanana. Nah kata-kata khusyuk di dia kembali sakumaha anu geus dijelaskeun kamari ieu mah khusyuk keur kelas urang teh ulah khusyuk keur ulama-ulama nu baheula ieu mah khusyuk keur kelas urang we kana maka bakal aya lahu keur eta jelema Allah di Allah ahdan perjanjian ayyafir lahu bakal ngahapunten Gusti Allah kana dosa eta jelema. Wa man lam yaf'al sing saha jalma anu teu ngalaksanakeun kana netepan anu 5 waktos falaisa 'alallahi 'ahdun maka teu aya keur eta jelema di Allah ahdun jaminan
insya'a ghafara lahu wa insya'a adzabahu. Upami Allah ngersakeun ngahapunten tah ka jelema anu sok ninggalkeun salat teh, wa insya'a adzabahu, tapi upami Allah ngersakeun pasti bakal nyiksa ka eta jelema. Hartosna jalmi anu ngalaksanakeun tepan 5 waktu mah parantos aya dina jaminan Allah. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, tampi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, kana rajulani akhawani fahalaka ahaduhuma qabla sahibihi bi 40 lailatan. Fadzukirat fadilatul awal minhuma 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, alam yakunil akhar musliman? Qalu bala. Wa kana la ba'sa bih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yudrikum ma balaghat bihi salatu, innama masalus salat kama sari nahrin 'adbin ghamrin bi babi ahadikum yaqtahimu fihi kulla yawmin 5 marrat. Fama tarawna fi dzalika yubki min daranihi fa innakum la tadruna ma balaghat bihi salat. Ya hadis tampi Sa'd bin Abi Waqqas dawana kieu, kana rajulani akhawani, upami letter lekman nerjemahkeunana kana aya rajulani, 2 lalaki, akhawani anu bersaudara. Urang mah bahasa Sunda geus nerjemahkeun Sunda we. Kana rajulani akhawani, aya 2 jelema anu bersaudara. Dulur ya, aya 2 dulur. Aya 2 jelema anu 2 namanya dulur adi lanjut. Fahalaka ahaduhuma qabla sahibihi bi 40 lailatan. Fahalaka ahaduhuma qabla sahibihi bi 40 lailatan. Halaka maksudna mata. Terus mata salah sahijina anu 2 dieu teh anu pangheulana selisihna 40 poe. Jadi ayat 2 jelema anu bersaudara asup Islam maot we hiji tah selisihna 40 penting. Fadzukirat fadilatul awal minhuma 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Teras diuningakeun fadilatul awal kana kasaean jalmi anu pupus tah anu geus maot ti heula teh. Fadzukirat teras diuningakeun fadilatul awal kasayanana jalmi anu pupus teh min huma tinu 2 dieu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hukumi kudongeng urang ki godewa madu Gusti Rasulullah anu hiji ulah anu parantos pupus jalmi eta nu sae ulah. Ah ieu mah biasa-biasa ieu mah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alam yakunil akhir musliman, alam yakunil akhir, alam yakun nah lain al akhir an hiji di musliman lain Islam gitu. Tadi anu mau tetap geus Islam ieu hiji deui anu can mau tetap anu mapan deui nah eta lain Islam deui. Qalu dawan para sahabat bala kan tenan Gusti Rasul, wa kana la ba'sa bih, tapi eta mah kulan biasa-biasa we kulan, wa kana la ba'sa bih, la ba'sa bih jadi kurang mah la ba'sa biasa, la ba'sa bih biasa-biasa we. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yudrikum ma balaghat bihi salatuhu, wa ma yudrikum kira-kira naon anu menyaho ka aranjeun ma balaghat bihi salatuhu anu geus nepikeun ka manehna salatna. Innama matal salat, bungkul perumpamaan salat teh kama sari nahrin 'adbin ghamrin bi babi ahadikum, saperti walungan 'adbin anu hera, ghamrin anu ngagulida caina bi babi ahadikum aya dina panto aranjeun. Yaqtahimu fihi kulli yawmin 5 marrat, mandi eta jelema dina eta walungan teh 5 kali sapoe. Pama tarawna bi dalika cikumaha ceuk panengali aranjeun bi dalika dina jelema anu getol manik kitu. Yubki min darani, nah kira-kira masih kena aya dakian, aya kokotoran. Fa innakum la tadruna ma balaghat bihi salatu, fa innakum sayyana aranjeun la tadruna aranjeun moal apal
ma balagat bihi salatu kautamaan salat anu geus dilakukeun ku paneliti eta hartos sakieu aya jami anu bersaudara lebet Islam masuk Islam anu hiji mah ieu teh upami telepat astagfirullah malihan pupus aya dina hadis hideng anu hiji mah begitu lebet Islam ngiring perang maot tah anu hiji mah padahal eta teh anu panghalusna pangdaekna teh anu hiji ditanya terus diuningakeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kulan anu Islam kabar teh pupus hiji kulan ieu nu sae kata ieu kulan tah ieu mah tos 40 dinten aja nengakeun alam dunia ngadawan Rasul eta anu mau geus 40 teh Islam kan tenan kulan semua di Islam teh ya maneh moal apa jika kumaha tah pagilah salatna sarila 40 poe ieu jelema memang halus tapi ieu boga salat 40 poe tah maka anu bakal bisa ngerekeun ka dieu salat manehna tah ieu mah tadi begitu asup Islam jihad maot langsung can mencegah salat tah anu ieu mah salat heula maka dina hadis anu di depan mangke ieu teh kaimkeun ku sahabat ternyata anu dipayunkeun ka surga teh anu maotna lain dina perang nah Gusti Rasul kulan ari anu maot dina medan perang dipangker ka surga ari ieu kulan wargina anu pupus dipangker dipayunkeun nah daun Rasul maneh teh nya eta ladang salatna tah itu mah teu mecahan salat pisan tapi ka surga geus sarua mantap Rasul kan terus meningakeun moal aya pangbagja jelema ieu tah pangbagja na jelema can mecahkan salat sakali-kali acan ka surga kenapa begitu dia menyatakan masuk Islam syahadat langsung ngiring perang begitu ikut perang maut di tempat perang daun Rasul tanya pembagian na jelema can salat na ka surga ieu digana urang moal bisa memang kan moal bisa urang perlu asyhadu an la ilaha illallah sih geus asyhadu an la ilaha illallah urang syahadat teh teu pati jelas deui ka dieu rawahu Malik wal Abdullah wa Ahmad bi sanad Hasan bin Sa'id bin Huzaimah fi sahih illa annahu qala Amir bin Sa'd illa annahu qala an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas qala sami'tu Sa'dan aw nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul dina Nasa'i sareng Ibnu Huzaimah dawanana kieu ieu mah tampil ti Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas dawahanana sami'tu Sa'dan simkuring kata suping ke Sa'ad bin Abi Waqqas au nasan atawa jelma-jelma min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sahabat Rasulullah sallallahu alaihi dawahanana kieu yaquluna nyarios ke jalmi-jalmi kana rajulani akhawani fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana rajulani akhawani fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aya dua jelema anu adilanceut di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana ahaduhuma afdalu minal akhar nya kajantenan anu hiji langkung sae daripada dulurna anu hiji deui patuwfiyan ladzi huwa afdaluhuma teras pupus tah wargina anu pangsaena teh summa ummiral akhir ba'da 40 lailatan summa ummira ay ummira tadi umuran lamun cek bahasa urang summa ummiral akhir terus hirup deui teh hirup keneh al akhir anu hiji deui mah ba'da 40 lailatan santas 40 peuting summa tuwfiya terus maot geus 40 poe teh padukira dzalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam terus diuningakeun eta posisi jelema anu maot teh ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala terus kada Rasul alam yakun yusalli nah eta anu maot pandiri teh lain sok salat qalu dawan para sahabat bala ya Rasulullah kan tenang kawan Gusti Rasul wa kana la ba'sa bi kajentar salat reguler salat biasa-biasa we jelema biasa jadi ieu biasa teh sahabat kan lamun salat sahabat biasa dibandingkeun jeung urang wah jadi sahabat teh biasa tah lamun sahabat biasa urang mah geus di luar kebiasaan ge can nepi ka dieu tah
Nu kumaha dulu kebiasaan teh eta anu salat anu diperintil-perintil beheung nanti aya musuh. Moal nepi tah ka sahabat anu biasa. Jadi kelas sahabat. Lamun istilah Pak Haji mah kieu bae mah. Sagede-gedena leuncat. Saleutik-leutikna tomat. Ieu tomat meuni leutik. Hiji tah yang menghajiin tomat talaletik rajol agus ulah ieu leuncat meninggal gede relengkeun tah leuncat lupang gede anjing tomat lupang leutikna gede mana karena gede tomat tomat saleutik-leutik karena gede tomat sahebat ka urang mata kelasok peugeuleuh ka ulama polontong karek bisa hadis hiji Quran saayat bari menang terjemahan Departemen Agama maka sakeker polontong na teu datulungan eta ulama disalah-salah kena aing ujang atuh astagfirullah karek jadi leuncat nih astagfirullahaladzim jadi kan ulah salah nya leuncat nu panggeudina sagede-gedena kieu Ustad Panimu atuh Ustad Pamangi sagede-gedena Ustad Pamangi dibandingkeun jeung astagfirullah anger jadi urang teu bisa nganggap enteng ke sahabat, orang tuh bisa nganggap enteng ke para ulama. Saya jago, ya di mana ya? Bid'ah, naon make kieu-kieu, di Rasul nah. Jika papa ngejeng Rasul, Gusti, kira papa ngejeng Rasul lain maneh. Bala ya Rasulullah, wa kana la ba'sa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma da yudrikum ma balagat bihi salatu. Wa ma da yudrikum ma balagat bihi salatu. Kira-kira kumaha pak ngetik paningali aranjeun anjeun mah teu apal ma balagat bihi salatu eta pahala salat anu dilakukeun salila 40 poe bisa ngaleutkeun ka nu tadi tah da tadi maca salat bisa nu tadi al hadis. Nah ieu hadis anu ieu tah ieu semakin muat niatkeun hiji dua hadis nu katiluna ieu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Tampi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuhan Abu Hurairah kana rajulani min bula hajjin min Quda'ah aslama ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayat dua jalmi anu bersaudara tadi min bula hajjin min Quda'ah ieu tiba di Quda'ah aslama ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anjeunna lebet Islam di payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pas tushhida ahaduhuma ieu teh waktu sebagai perang Uhud untuk ditelepat pas tushhida ahaduhuma teras mati syahid anu salah sahina wa akharal akharu sanatan anu hiji deui mah lami hirupna sampai ka satahun. Qala Talha bin Ubaidillah nadaw Talha bin Ubaidillah para'aitul muakhkhira minhuma mudkhilal jannata qabla syahid para'aitu teras kaimpenkeun ku simkuring bayangkeun para sahabat tauhan Talha bin Ubaidillah para'aitu teras kaimpenkeun ku simkuring al muakhkhira minhuma anu pupus tadi pengkel ke satahun teh udkhilal jannah qabla syahid ternyata dilebetkeun ku Allah ka surga mayunan anu mati syahid tadi padahal lanjut nama tadi mati syahid keur perang Uhud teh ieu mantul hirup di satahun tapi kaimpenkeun ku Talha anu diasupkeun ka surga pangpayuna teh anu sanes maot dina pangperangan pata'ajjab tu lidalik dawuhan Talha terus simkuring kaget lidalika ku dilebetkeun ka surga ti payun pas bahtu teras subuh-subuh biasa enjing-enjing teh para sahabat berjamaah kempel di masjid Rasulullah pas bahtu teras subuh-subuh miwas ka masjid netepan berjamaah padzakartu dzalika lin Nabi sallallahu alaihi wasallam teras meningatkeun simkuring kana eta impenan teh di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au dzukira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atanapi diuningatkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala teras hadaw Rasulullah alaysa qad shoma ba'dahu Ramadan wa shalla sittata alaf
fi rak'atin wa kada rak'atan salat sanatin. Dawuh Rasulullah, ya Talha nah kakak apa yang jelema teh rek puasa Ramadan eta kulantaran hirup satahun ieu kan manehna kan puasa Ramadan teh geus kitu wa salla sittata ala fi rak'atin terus manehna salat 60.000 rakaat. Bayangkeun eta kan Haji Ihim Rasul nyebatkeunna sepintas we sittata ala fi rak'atin sok satahun berapa 17 kali ke 360 ya 60.000 dibagi 17 sabaraha pasti setahunan kan pasti setahunan ya ngerasa di tak kurang melantaran otak narada beda ya jadi pakai kalkulator. Dawuh Rasul ieu jelema geus salat sittata ala fi rak'atin 60.000 rakaat hartosna satahun teh urang salat 60.000 rakaat 260 kali 17 sittata ala fi rak'atin wa kadza rakaat salat sanatin seperti kieu tah rakaat dina satahun hartosna setahun Rasulullah seperti kitu. Jadi kaimpankeun ku Talha anu dipayunkeun lebet ka surga teh jalmi anu sanes maot dina pangperangan anu satahun eta kaget unyuk-uningan ka Gusti Rasul kaimpankeun kula eta jalmi anu kamari lebet Islam terus anu hiji mah pupus waktu perang Uhud eta anu hiji di mah wargina kula jumeneng satahun tapi ku abdi kaimpankeun anu dipayunkeun ku Allah ka surga teh anu pupus satipun karata. Dawuh Rasulullah Talha nah maneh teu apal kitu eta jelema pernah puasa Ramadan terus eta jelema pernah salat sampai ke 60.000 rakaat apa naon maksudna di dieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningakeun di ka urang kautamianana pahala netepan sehingga jalmi anu mati syahid tadi teu netepan heula sareng jalmi anu mati syahid netepan dan anu netepan heula masih keneh ageung pahala anu ngalaksanakeun eta. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa rawahu Ibnu Majah wa Ibnu Hibban fi sahihihi wal Baihaqi kulluhum an Talha bi nahwihi aqwal minhu wa zada Ibnu Majah wa Ibnu Hibban fi akhirih palima bainahuma ab'adu minas sama'i wal ardh palima bainahuma ab'adu minas sama'i wal ardh aya pertarosan ditolak kurang-kurang eta tuh surgana darajatna benten pisan kan tebih pisan eta anu netepan mah sareng anu henteu jadi tetap ieu teh ngadorong ka urang targhib bahwa urang ulah ngantunkeun netepan anu 5 waktu. Wa anna Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampiti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala thalathun wahlifu alaihinna thalathun ayat tilu masalah tilu perkara wahlifu alaihinna kami wani sumpah kuno tilu ieu teh la yaj'alullahu man lahu sahmun nomor kahijina la yaj'alullahu man lahu sahmun fil Islam kaman la sahmalah la yaj'alullah mual mere Allah man kajelema lahu anu eta jelema sahmun boga bagian fil Islam dina Islam kaman sacara jelema la sahmalahu anu teu aya bagianana dina Islam wa ashumul Islam ari saham ya saham juga bisa jadi bahasa orang saham punya saham di sini punya saham di perusahaan sini gitu. Allah mau ngajadikeun ka jelema anu teu boga saham dina Islam seperti jelema nu teu boga saham. Naon ari saham Islam? Wa ashumul Islam thalathun. Ari sahamna Islam teh aya 3. Naon sahamna Islam? As-salat was-shaum waz-zakat. Jadi sahamna Islam teh 3 dawuh Rasulullah. Salat, saum sareng zakat.
wala yatawallallahu abdan fid dunya fayuwallihi ghairahu yaumal qiyamah. Wala yatawallallahu abdan fid dunya fayuwallihi ghairahu yaumal qiyamah. Jeung moal make nguruskeun Allah ka hiji jelema di dunya ayaj'aluhu min awliyahis salihin fayuwallihi ghairahu yaumal qiyamah. Terus Allah engke nguruskeun kana sadina di yaumil qiyamah. Hartosna jalmi anu daek salat, daek puasa, ngaluarkeun zakat, geus yakin eta aya dina jaminan Allah, diuruskeun ku Allah, diperhatikeun ku Allah, moal make galider deui kitu lah cek bahasa urang. Wala yuhibbu rajulun qauman illa ja'alahu Allahu ma'ahum. Wala yuhibbu rajulun qauman jeung henteu mika cinta hiji jelema qauman ka hiji kaum illa ja'alahu Allahu ma'ahum, angin bakal ngajadikeun Gusti Allah ka eta jalma dibarengkeun jeung eta kelompokna. Hartosna lamun urang mika cinta ka hiji golongan, maka ku Allah bakal dibarengkeun jeung jelema eta. Dina bahasa anu paling sederhana man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum. Pak Haji dulu pernah cerita di zaman baheula tahun 70-an lah. Zaman tahun 70-an apa baru datang ke masa koboy-koboyan teh, koboy-koboyan. Aya BBC, ada Medipa, Kiparai mata, Kang Haji Iqbaji, macam-macam lah. Baheula gawe na eta, garlut. Gawe na. Nah di Ciatel aya barudak kelompok kokoboyan gitu, namina teh biang kerok. Ai biang kerok teh bibit kasalahan. Biang keren, gula biang keren kita biang teh. Biang teh inuna ai kerok mah. Ya kelompok kokoboyan ada biang. Eta barudak kowe kabeh dipelontos, digundulan kabeh. Pokokna mah herangan ya sirana. Anu ngaranna koboy biang, sirana herang kabeh. Nah dina hiji waktos mah dinten Sabtu Pak Haji kapungkur menuju tahun 70 teh uis sakola eta di Jalan Patuha, di Jalan Ciatel teh aya hajat nikahkeun. Diserbu aku ke biangka mari tadahar ka jero. Atuh barudak koboy kalaparan asup ka nu hajat mari tadahar, nya ka atuh hajat. Bereung datang polisi ditewakan ka anu gundul teh kabeh. Pak Haji uih tah jeung rekan Allah yarhamku ka hirup keneh eta aya rekan Pak Haji kana di Mansur. Namina teh Mansur. Astagfirullah. Ai Mansur teh digundul. Didugulan. Ieu polisi keur newakan anu darugul. Datang babaturan Pak Haji teu tua teu dosa, nandugul. Langsung ditewak ku polisi. Ditewak ku polisi diasupkeun ka kantor polisi Desek 5 tadi Parapatan 5. Dibui, padahal itu boga dosa, dengan dosa nanti dugul wena. Astagfirullah. Dosa nanti juga gitu tak. Numatak urang oke kudu mirip-mirip paling jadi jelema halus sakitu lah. Istilahna kieu lamun urang bareng jeung kiai, lamun urang bareng jeung kiai. Jelema doraka jiga kumaha wae, lamun bareng jeung kiai pasti dianggap santri eta. Lamun batur ieu jelema teh tukang doraka asup ka kiai, maka cek anu ningali alhamdulillah teu tobat sia asup ka anjeun padahal teu paling senal tah. Tapi lamun asup ka kiai dianggap tobat. Tahap coba lamun urang bareng jeung polisi. Lamun urang bareng jeung polisi, ieu polisi teh babaturan. Dibonceng we urang ku polisi. Maka begitu Pak Haji dibonceng ku polisi, kan eueur kabeh di sidang parah. Bro, Pak Haji dijawab polisi sia. Di waktu Pak Haji dibolong ke Cibabat, di orang ceramah, dijemput karena mobil polisi. Kan gak jelas dah, bro, Pak Haji ditewak. Jadi barang jeung polisi mah hampir halus dah. Make kopea RW barang jeung polisi bro, RW diurus kenal tuh, padahal babaturan eta. Nah, makanya urang dawuh Rasulullah lamun urang resep ka hiji golongan
maka bakal diberengkeun ku Allah jeung golongan eta. Hiji waktu saya sahabat anu dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan para sahabat kieu. Mata sa'ah. Gusti Rasul iraha bulan kiamat teh. Ngajago eta jelema nanyakeun kiamat. Nanyakeun kiamat, kolotong bisa eta jelema. Ku corona we sieun dinanyakeun kiamat. Ieu mah sasangkan ieu jelema. Maka pertorosan Rasulullah wa ma a'dadta laha. Ieu maneh make sasereket nanyakeun kiamat. Geus boga bakal naon keur kiamat. Maka hayang kiamat segala. Geus boga bakal naon keur kiamat. Astagfirullah. Lebaran wae terjadi. Gara-gara corona ieu nanyakeun kiamat. Tapi walau eta sahabat, uhibbuka ya Rasulullah. Abdi makulan modal, bekal abdi makulan cinta ka dapal Gusti. Abdi mah seneng, abdi cinta ka dapal Gusti. Jadi modal kiamat uhibbuka ya Rasulullah. Abdi teh kulan netepan tahajud. Aya kersayaan teh netepan abdi saperluna. Mun abdi mah modal kiamat ya uhibbuka ya Rasulullah. Uhibbuka ya Rasulullah. Kumaha Rasulullah? Al-mar'u ma'aman ahabba. Al-mar'u ma'aman ahabba. Artos eta jamin dijamin sasaran Rasulullah. Al-mar'u ma'aman ahabba. Insyaallah mungkin jelema dibarengkeun jeung anu dipikeun cinta. Eta anu di damel sumpah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi salasun teh. Warabi' ay nomor kaopat lau halaktu 'alaiha rajautu an la ithma. Lamun kami sumpah ya kanu nomor 4 teh kami berharap Allah isma ulah make dosa we. Naon ieu anu nomor 3na? La yasturullahu 'abdan fid dunya illa satarahu yaumal qiyamah. La yasturullahu 'abdan fid dunya illa satarahu yaumal qiyamah. Henteu nutupan Gusti Allah kana kawan hijab di alam dunya. Ayo geus pasti eta jelema bakal ditutupan ka aweuna ku Allah di yaumil qiyamah. Dina hadis anu sanes mah man satara musliman satarahu Allah. Upami urang sok nutupan ka aweunana batur, maka ka aweunana urang bakal ditutupan ku Allah. Tapi lamun urang sok resep muar ngaer kagorengan batur, maka kagorengan urang geus yakin bakal dibukakeun ku Allah. Nah lamun urang hayang apal kagorengan sorangan, sok nyalahkeun batur urang. Sok urang salahkeun batur, burusu teh kesalahan urang keluar kabeh. Lamun urang hayang apal goreng sorangan sok goreng batur. Maka burusu teh kagorengan urang keluar kabeh. Maka anu pangsaena dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana aya jami anu iman nutupan kana kawanan batur, maka kawanan anjeunna bakal ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Kata urang berdoa wastur ayubana Gusti tutupan kawanan abdi sanyana urang lain hebat teu aya jelema nu hebat memang kawanan keur ditutupan ku Allah lain hebat ketika urang dipuji ketika urang dialuskeun ku batur lain urang alus lain urang teu boga salah dan kasalahan jeung kageun urang keur ditutupan ku Allah batur teu apa tapi ketika urang teu resep nganggo goreng batur urang resep nyalah-nyalahkeun batur gerana doa mun teu ngabreng batu nyalakeun ka urang kabeh. Nah, salajengna hadis anu salajengna wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala miftahul jannah as-salat rawahu Darimi wa isnadi Abu Yahya al-Qattan. Dawuhan kanjeng Nabi miftahul jannah as-salat kunjina surga teh salat. Dina hadis anu sanes hukumna as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. We eta kang akib pahaji rada prihatin teh ketika orang sok lepat nyimpulkeun apa ya ngambil kesimpulan lah sama pahaji lepat ngambil kesimpulan sehubungan sareng apa ya hirup pikuk ayeuna musim corona teh aya fatwa majelis ulama, aya himbauan kepolisian, sehingga ya fatwa majelis ulama teh diasungkeun ka kepala desa atau juga Syekh Bukhari atuh. Aya diasungkeun ka Haji Sofyan biasa-biasa we di fatwa majelis
Sulama. Bahkan ini ada ayahnya jenah kontak negeri ulah hiji ke jembatan cager jenah dina Fatmi Sulama teh. Ayeuna di dapat corona geus dipisahkeun atuh nu geuring mah dipisahkeun ke rumah sakit. Anu geuring mah geus diisolasi. Nu ngalencar ke jelema nu teu geuring eta. Bila kudu dihijikeun eta. Jadi cek Pak Haji geus salah tah. Kang Ahmad Fatmi Sulama. Dan nu geuring geus diisolasi kabeh. Nu geuring mah kabeh ge gitu. Nah, anu paling tidak konsisten di urang dengan kesimpulan tina prolog panginten prolog pemikiran ahli kesehatan harus cuci tangan, harus pakai masker, harus jaga jarak. Kumargi aya berita di Wuhan di Cina nu berhasil tekan Cina ada di itu dan memang otoriter sih jelema disiksa di tenanam di itu di Cina mah biasa gitu nu matak di dia mah demokrasi jeung otoriter itu mana otoriter tadi na corona. Terus saya sekolah yang di Cina kabeh jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Eta teh intina mah lain kudu mengunci masjid. Maka berapa haji anu paling khawatir, anu paling melang tinggal dina surat As-Sajdah. Wala nudziqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Wala nudziqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar. Kami mikeun deuk merek ka jelema minal adzabil adna siksa nu leutik dunal adzabil akbar lain siksa anu gede. Ngarah naon eta jelema mah diturunkeun siksa Allah la'allahum yarji'un supaya jelema balik ka Allah. Jadi diberi corona supaya jelema ingat, supaya jelema lebih tadarruk, supaya jelema meningkatkan ibadah. Hari ini diberi corona kalau kamu jangan masjid. Tebubuku, nah ai pasar teu dikunci, nah ai warma teu digemut, bari saban poe dibuka. Ieu mah saminggu sakali Jumaah dikunci. Nah ieu lamun urang keukeuh nyimpulkeun sapertos ieu maka pandangan Pak Haji mah corona semakin lilai. Kenapa? Ya jelema teh teu kudu jauh menghemat kan. Kamar si membeli ka ada sih. Kita kan masjid nu di selek eta. Di selek eta masjid. Kita ke bulan Ramadan. Ayo laporan ke Pak Haji tadinya teh siapkeun kopi. Disiapkeun kopi di dinya keur buka. Di ari nu atuh nu nyelep masjid. Ya kan, eta kan nyelep masjid, bari disinang palai, baru dah. Lamun ditanya agama Islam kan, dan orang mah hese, jelema kudu sieun ku Allah, kudu sieun ku jelema we. Maka Pak Haji berulang-ulang, urang daek tarawih teh kulantaran era ku jelema, daek tarawih teh. Da ku Allah mah teh era. Ketika imam urang dekat pasigit, Pak, itu batur geus gini tarawih, Pak. Pak, era ku batur, ini teh era. Lain hayang ibadah lain karena Allah. Ayeuna ka erana eueuh nya jijik beudeui mah. Da eueuh ka erana ge. Tawa. Taro ya di mana-mana di rumah saja. Ya. Kang Agib tinggal di Taman Pak Haji Sofyan di rumah saja. Ai masih kita kan di Golodong. Masih Pak Haji Sofyan eta. Kuncian masjid Pak Haji Sofyan di rumah cager teh eta. Lamun ti dieu Pak Haji ka masjid jeung ti imam ka masjid dekat ka mana teh? Dekat ke masjid itu. Astagfirullah. Tapi kita ngalaksanakan tugas ya Allah Karim ya ngamelan. Lamun urang begitu terus, ya ada pincang lah. Urang terloba teh nganalkeun akal, urang terloba teh nganalkeun pandangan jelema, sadekeun pandangan Allah mah urang teh diperhatikeun eta. Mana pandangan jelema teh nu tadi teh jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Ayo di Kempot kurang rumah itu. Di Kempot terus jaga jarak di Jogja, konser ke seluruh Indonesia jaga jarak di imam kan. Pakai masker. Pak itu ada kita temu corona itu. Jika gitulah. Makanya sama Pak Haji mah, ya ulah digede-gedekeun lah. Jadi ningali corona tasapullah meni jiga kiamat. Jiga kiamat subromo jelema sibukna subromo sieuna eta. Makanya Kang Haji Agus Pak Haji ketika nanya ke ibu-ibu,
pamasan pekumis teh pakeun iman teh apa hiji iman ka Allah, dua iman ka malaikat Allah, geus malaikat we. Jadi dia rukun iman teh iman ka malaikatna, malaikat teh loba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, moal aya anu ningat kana jumlahna malaikat anu Allah dibandingkeun jeung makhluk anu aya di laut masih kena loba malaikat. Tapi cek guru urang baheula keur diajar keneh di TK malaikat anu wajib dikanyahokeun teh sabaregi. Aya 10 hiji malaikat Jibril tugasna ngaduhikeun wahyu, 2 malaikat Mikail tugasna ngabagikeun rezeki, 3 malaikat Israfil tugasna niup trompet, 4 malaikat Azrail tugasna jadi anu nyambut gawa teh malaikat Azrail lain corona. Nah, karena corona percaya ke malaikat itu tetap urusan naon mah kumaha malaikat anu ditugaskeun ku Allah. Jadi pandangan agama jeung pandangan akal teh beda. Ulah sekali-kali ngitung keberhasilan kesehatan tadi itu tina kematian. Urusan naon lain urusan urang. Urusan naon mah. Wah, sekarang terjaga kesehatan. Yang mati semakin kurang lain beda deui eta mah pae mah ulah dihitung ka dinya. Pae mah geus di luar kemampuan jelema eta mah. Urusan kematian paling hitungan jelema. Maka dawuh Allah di surat Waqiah, afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasmuqin. Apakah maneh geus ningali ma tumnun teh tina mani. Afara'aitum ma tumnun, nah maneh ningali teh kana sperma. A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Nah eta sperma teh meunang maneh atau meunang kami. Nahnu qaddarna bainakumul mauta. Kami anu geus ngukuranan di antara maneh anu muta kana maut. Wa ma nahnu bimasmuqin. Kami moal beuleuh dibeula. Nah kira-kira Allah udah bisa dibelaan ku corona gitu. Apanya corona? Wa ma nahnu bimasmuqin. Kami moal beuleuh dibeula kitu dengan Allah. Maka kembali deui urang sing yakin dia bahwa kewajiban urang netepan anu 5 waktos kurang kena diperhatoskeun. Jadi disebutkan miftahul jannah as-salat. Wa an Abdullah ibni Qurat radhiyallahu anhu qala, tapi Abdullah bin Qurat radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan kieu, awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah as-salat. Fa in saluhat saluha sa'iru 'amalihi wa in fasadat fasada sa'iru 'amalihi. Dawan Abdullah bin Qurat radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu, awwal ma pangpayuna amal pada melan yuhasabu bihi al-'abdu anu bakal diperhetankeun ku eta pada melan teh al-'abdu hijami yaumal qiyamah dina kiamah as-salatu salat. Janten amal anu pangpayuna dihisab ku Allah teh salat. Fa in saluhat saluha sa'iru amali, maka lamun salatna beres pagawean anu sejen ka bawah beres kabeh. Wa in fasadat, tapi lamun rusak salatna fasada sa'iru amali, maka bakal rusak sakabeh amal-amalan. Eta disebutkan innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar dawuhan Rasulullah, engke anu pangheulana diperhitungkeun ku Allah di yaumul kiamah teh salat. Lamun salatna beres, beres kabeh. Lamun salatna rusak, rusak kabeh. Rawahu Tabrani bil Awsat wala ba'sa bi isnadihi insyaallah. Wa ruwiyan Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamah
as-salat yunzaru bi salatihi fa in salahat faqad aflaha wa in fasadat khaba wa khasira. Dawan Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawhanana awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah anu pangpayuna padamlan anu bakal dihisab ku Allah di yaumil qiyamah as-salatu salat yunzar bi salatih engke bakal ditinggal tah digantungkeun yunzar bakal ditinggal bi salatihi dina salatna fa in salahat lamun beres salatna faqad aflaha maka eta jelema bagja wa in fasadat lamun rusak salatna khaba wa khasira khaba wa khasira ma makna khaba ay da'a amaluhu wa khasira dunya khaba amaluhu wa khasira dunya lamun rusak salatna rusak sakabeh amal-amalanna rugi dunyana kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampiti Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la imana liman la amanata lah wa la salata liman la tahura lah wa la dina liman la salata lah innama mawdi'us salah minad din kama mawdi'ir ra'si minal jasad. Dawan Ibnu Umar radhiyallahu anhu dawanana ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawan Rasul kieu la imana liman la amanatalah mual aya imanan jelema anu hirupna teu amanah la imana teu aya iman liman la amanatalah keur ka jelema anu teu amanah. Jadi jelema anu teu amanah dawan Rasul teu boga iman eta. Wala salata liman la tahuralah moal dihitung salat keur jelema anu teu suci. Jalmi anu teu gaduh hadas, jalmi anu teu suci. Moal dihitung salat hartosa salat teh kedah suci. Wala dina liman la salatalah. Wala dina liman la salatalah. Maka teu aya agamaan henteu nyekel agama jelema anu tara salat. Doa Rasul, lamun jelema tara salat maka eta jelema sareng teu beragama. La dina teu aya agamaan liman la salata lahu keur ka jelema anu teu aya salatan. Dawanana kitu. Innama mawdi'us salati minad din. Innama mawdi'us salati minad din ieu hungkul sanyana posisi na salat dina agama urang teh. Mawdi'us salat letakna salat posisi na salat minad dini dina agama kamu dirra'si minal jasad eta teh saperti sirah dina awak urang. Jadi salat dina agama teh jiga awak jeung sirah. Agama awakna salat sirahna. Itulah. Lamun kira-kira dipotongkeun suku, jelema masih kena hirup teu kang akib. Coba potongkeun beuheungna. Maka salat dina agama teh teu beda jeung sirah dina awak urang. Lamun urang aya awakan, aya sirahan potongkeun sirahna. Kira-kira kumaha jelema? Salat dina agama teh jiga kitu. Jadi salat teh sirahna gitu. Salat teh agama teh awakna. Lamun agama teu make salat, maka eta teh wuhuruan. Jika lamun leumpang ada wuhuruan kira-kira naon eta? Ya leumpang sirahan eta. Penting hartosna ieu teh ketat pisan. Komo upami kembali deui Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anu tadi teh diuningakeun nya. Dina bahasa naon teh aya anu muhtaram aya anu ghair pan dina bab tayamum teh para ulama ieu dina kitab Sapinah we nu leutik tah dawan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dina kitab Sapinah
Dewan Salim Syekh Salim bin Sumer Allahumma salli ala sayyidina Al-Hadrami Al-Batawi. Syekh Salim bin Sumer adalah Hadrami Al-Batawi, artinya orang Hadrami tetapi bisa asli orang Indonesia Al-Batawi. Ketika anjeunna nerangkeun bab tayamum, maka tayamum teh ketika orang tegaduh haid. Tapi kembali ke ayat data penting mana nyelamatkeun nyawa jelema jeung wudu. Maka ku Syekh Salim bin Sumer, upami urang di tengah-tengah padang pasir gaduh cai sabotol ngong we adan ye cai teh yakin ku urang bade diangi abdas sabab geus asup waktu salat. Tiba-tiba ku urang bade diangi abdas tarajo teh jelema anu haus kahausan. Jelema anu maka dawan Syekh Salim bin Sumer ieu cai ulah dipake wudu. Bikin tah ka jelema anu hayang minum supaya nyawana kaslametkeun. Batalkeun wudu bikin caina ka jelema anu hayang anu kahausan teh. Urang ganti ku tayamum gitu teh jaman teh. Tapi dawan Salim bin Sumer tingali eta jelema anu kahausan hayang minum teh muhtaram atawa ghair muhtaram. Nah gitu. Muhtaram atawa ghair muhtaram, manehna teh dihargaan ku agama atawa henteu. Karakter ghairul muhtarami sittatun. Ari jelema anu henteu dianggap ku agama sittatun eta aya genep. Ai makhluk anu teu dihargaan ku agama sittatun eta aya ga naon anu kahijina tarikus shalah. Bayang kieu eta. Tarikus shalah. Nomor kagenep naon wal khinziru. Jadi makanya tarikus shalah. Nomor 5 kalbun akur, nomor 6 khinziru. Pan dipikaceceupna jelema ku agama teh tarikus shalah. Nomor 6 babi atuh. Nomor 5 anjing galak, hartosna lamun dipurintir-purintir ku ajengan di pasantren mata jelema nu tara salat jeung anjing teh alus kana anjing. Anjing mah posisi nomor 5, iman nomor 1. Naon hartosna? Lamun jelema na tara salat tong dibikeun ka cai keur bae cenah modal we. Zal bin Zubair eta teh ku pentingna salat. Tapi kayak kade emang lamun ceramah ulah kitu ge. Harapkeun ka anjing itu. Si pagi itu datang langsung kata babinsa, itu Ustaz gimana itu? Beri Pak Haji Sofyan, goblok Haji Sofyan. Ini kayak gobloknya ke Haji Sofyan. Eta teh etika juga gitulah. Tapi aya anu paling menarik. Pak Haji namanya mupikeun fatwa seorang doktor. Jika kumaha indahna agama. Indahna agama teh kieu. Dakwah teh saya basa ka hakim teu kudu popolotot. Teu kudu bobolotot, kudu jeung wa bedog sakala. Allahu Akbar juga ya kana kaca teu. Maka anjeunna nguningakeun kieu di Ramadan. Dina sasi Ramadan aya sahabat anu dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari nangis anjeunna nakolan nungulan sirah. Ya wailah, geus Rasul abdi cilaka. Geus Rasul abdi cilaka. Pokona jorik. Ku Rasul diteuteun, kunaon ka dieu dieu kana dina cilaka kunaon maneh teh ge cari. Kunaon cilaka teh? Waqaftum raati ya Rasulullah. Abdi teh sasi Ramadan pula. Ngeukepan pun bojo ya. Dewan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh, lamun kitu mah maneh atuh kudu ku raqabah. Loh, itu raqabah di mana Gusti Rasul kula? Hartos sampai abdi teu gaduh. Nya lamun maneh geus teu bisa itu raqabah geus atuh. Puasa maneh 2 bulan. Gusti Rasul pujeun-pujeun 2 sasi. Abdi geus sasi geus tabrakan teh sareng bojo. Komo-komo 2 sasi jiga kumaha? Maka dawuh Rasulullah, nggak selalu kita maneh mereka ada hari kagena miskin. Gusti Rasul ditegaduh naon pula. Maka Rasul nyana korma ta 2 wadah kaki. Nyana korma 2 wadah dipasikeun dia. Bagikeun ku maneh ka ditu. Keur kiparat maneh tah. Rasul tah. Padahal eta jelema anu ngalanggar hukum. Bagikeun ta ku maneh tah. Begitu dipasikeun korma 2 wadah. Bagikeun ka maneh Gusti Rasul. Pami percaten ka abdi kula sakur di abdi tah kula. Kapali katu kapali kaca teu aya anu langkung miskin ti abdi teh pang miskinan ka urang. Bahagia. Dewan Rasul geus bawa balik bikin ka pamajikan maneh.
Bayang kita ke Rasul. Agama juga gitu kan. Agama juga gitu. Jadi dakwah nerapkan hukum telain kudu popolotot telain kudu bolotot lain. Santai Rasul. Santai sampai kah jelema anu kudu puasa 2 bulan kalahkan diberi korma ku Rasul. Ya, bahwa kali itu bagikan kemana kapakir miskin. Masih kena eta. Jigana miskinan palai. Aya nu kitu teh. Hampir kabeh nu sana palai kitu. Berkabeh. Kita tak bagi atau kuat abdi pang miskin kan itu ayat orang miskin japi Gusti Rasul gitu dengan Rasulnya semua bagi itu bikin tak anak pemajikan dia bagikan bayang kita tak agama naon hartosna Rasulullah jika kita tak nyampaikan agama ke masyarakat lain kudu pepulke lain kudu popolotot lain kudu amak-amakan hartosna segala sisi-sisi anu sangat manusiawi mung sebagian diurang teh jelema memang anu tadi teh Pak Haji maka akib jelema teu arapal ya anu nyaho hadisna karek hiji nyaho ayatna karek sabeula sang gus-gus teh mari kita kembali kepada Al-Qur'an mari kita kembali ke Al-Qur'an atau nitah kembali ke Al-Qur'an mari Al-Qur'an terjemahan terpercaya agama lamun kembali ke Al-Qur'an apal asbabun nuzul kembali ke Al-Qur'an apal ilmu balaghah apal ilmu mantek apa asbabun nuzul beran harus dia menanti atur. Mari kembali ke Al-Quran, mari baca Quran terjemahan dan pertimbangan agama. Kan lebih tinggi loh terjemahan. Makanya Pak Haji mengeman sering Pak Haji meninggalkan jangan kita kembali aja kepada Al-Quran. Tidak usah menggunakan pendapat ulama. Karena itu jelema Pak Haji mau kudu dibawa ke rumah sakit jiwa. Lamun jelema teu make ka ulama kembali ke Al-Quran kudu pakai pendapat ulama eta Quran anu dibaca kumanana teh menang ulama teh ketika nun ayat nuqtah ayat titikan menang ulama teh make fathah menang ulama bismillah kasrah fathah ba na make titik menang ulama cek manehna ulah make ulama bari dilag-lag ku sorangan eta iya marukan teh rakaat teh jelema batak pantes we lamun semakin akhir semakin kadieu teh jelema semakin kacau teh ngerasa bisa, ngerasa nyaho, bari teu nyaho. Lamun nyaho mah bari teu nyaho. Pokoknya nasabullah. Tidak ada dari Rasulnya. Jadi contohan ku Rasul. Akhirnya pembeli terus dia maksakeun, dia nulieur ya jelema nu bodoh lah. Nulieur. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala liman hawlahu min ummati khuluni bisid aqulu lakum abdul jannah wallahu a'lam bis-shawab.